A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'abdi khamsuna wa haddul 'abdi lan utawi hade hamba lan utawi hadde abid iku khamsuna 50 ada wa yugarrabu lan den tundung ya abid nisfa sanatin ing separo tahun wa fi qaulin lan iku tetep ing dalam kaul suwiji utawi sanatan lapad sanatan ayo yugrbulan dan tundungi abid ing sata wa fi qaulin la yugrbu lan iku tetep ing dalam kaul kang boneh utawi lapad la yugrbu ora den tundungi abid wa yathbutu lan tetap yazina bibainatin kalawan saksi au ikrarin atawa ikrar maratan kalawan sabalena walau akoran lamun ngaku ya wong sumaraja gari-gari babalik ya si wong sakoto maka logor ya hadi sakoto maka logor ya hadi walau kulalan lamun ngucap ya wong ngucap ing lapad la tahuduni aja ngahaja kabeh ning isun haraba tawa mabur iya si wong fala sakoto fil asahi ing dalam munggu kaul aso ing dalam munggu kaul aso. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, alhamdulillah sabada urang libur saminggu sabada haul urang alhamdulillah masih dipaparina nikmat panjang umur tur dibere sehat sehingga bisa kukumpulan deui urang di majelis ieu dalam rangka thalabul ilmi. Mudah-mudahan urang kabehan kasinaran ku Kangjeng Nabi urang, kasinaran ku para wali-wali Allah, terutama Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sehingga urang rindu ka Allah, rindu ka akhirat. Urang kan ya hayang rindu ka akhirat, urang rindu na ka mobil, rindu ka imah, rindu ka awewe, urang rindu teh gitu. Jadi ka Allah mah kurang rindu, cirina dibere perenuhun, katakan rindu lah lain ka Allah. Lamun dibere pere berontak, ya Allah, masya Allah, kiai kunaon make pere. Kayak gitu kunaon 2 minggu atuh. Saya urang hayang rindu teh. Nubantak fastaqim kama umirta, tita istiqomah. Sebab urang lamun istiqomah engke kebal-kebal aya rindu. Urang salat tahajud bae istiqomah 2 rakaat bae kebal rindu. Salat duha 2 rakaat bae ulah loba-loba.
kebal aya rindu urang qobliyah bae qobliyah diistiqomahkeun ku urang rawatib qobliyah ba'diyah rindu tah hayang bae urang maca Quran deuk jam sabaraha ye diistiqomahkeun ba'da subuh ba'da zuhur ba'da asar apa ba'da maghrib istiqomah tapi engke rindu tapi lamun urang culcol moal rindu moal ai daek tahajud teu daek henteu daek duha teu daek henteu moal rindu kos ngaji mingguan we ai daek ngaji ai teu daek henteu daek ngaji teu daek henteu kos urang Lampung eta teh moal rindu moal mun istiqomah rindu mentak dina thariqah mah paten dina tarekat mah paten teh zikir setiap pada salat sekian teu meunang teu jadi aya rindu mimiti rindu kana salat rindu kana maca Quran rindu kana maca sholawat ge kebal-kebal mah rinduna kanu dimaksud ku salat dimaksud ku sholawat dimaksud ku zikir rindu ka Allah engke mah urang rindu teh ka Allah moal kapanggih jeung Allah lamun teu maot rindu ka maot aya geura pae aya geura pae sebab moal kapanggih jeung Allah teu pae aya kabari aya teh jelema duh cenah kiai aya daripada kieu ting mending paeh bae lah tah lain rindu ka Allah utang sabelit hulu teu kaci teh batu rindu ka Allah rindu masyaallah tah hayang ngabalikeun perasaan urang tina rindu ka mobil rindu ka imah, rindu ka awewe, rindu ka urusan-urusan dunia, hayang babalik supaya rindu ka akhirat, ieu lain perkara babari. Hese. Ngabalikeun perasaan eta teh kudu make proses. Hiji ngabaturna kudu nup osok rindu ka Allah. Urang hayang rindu ka Allah, hayang rindu ka akhirat, ngabaturna jeung DPR bae, data ka modal moal bisa. Cek aing moal. Pancena suuzon lain suuzon geus kos kitu bae tamang. Moal bisa. Sapopoe urang ngahiji jeung DPR bae rinduna ujianna ka dunia. Moal ka Allah. Ngahiji maneh jeung bupati jeung gubernur beuki jero. Lain jore bupati jeung gubernur jeung menteri lain ngan urusanana teu kaluar ti dunia. Datang ka teu kaburu zikir, datang ka teu kaburu urusan-urusan ngaji. Moal rindu atuh ka Allah. Lain jore lain ngan urusanana. Naon tuh lain jore sih? Pokoknya lain jore bae lah. Naon tuh? Pokoknya kitu bae geus. Sok aju hayang jauh ka jero nas ya mah. Oh, hal. Moal rindu ka Allah lamun teu babarengan jeung ahli Allah. Sakitu babarengan jeung ahli Allah ge teu daek rindu-rindu. Teu daek malah ahli Allah na kabawa. Ahli Allah na bego. Kabawa ka ditu kabawa. Tadina teu boga mobil tersep barang ngahiji jeung nu sering bulak-balik gonta-ganti mobil jadi resepna nu ngabahayakeun resepna. Proses. Jadi supaya nyaho urang hayang rindu ka Allah kudu jeung ahli Allah. Hayang rindu ka akhirat kudu jeung ahli akhirat.
Lamun urang hayang rindu ke akhirat ngahiji jeung DPR, ngahiji jeung bupati, jeung PNS, jeung gubernur, menteri datang ka paeh moal rindu-rindu. Wah cenah kieu keterlaluan, aing mah geus terlalu tanaon kitu bae. Kajen yang disebut terlalu apa sia nyaho le sok jasa cenah kieu kajeun aing mah sebut sok ge rasakeun bae ge ku sia ge rasakeun ge sabahayu ge babarengan hayu jeung DPR tuh kiai itu urang hayu terus moal wauh ta jeung Allah moal sapopoena nyana nu diobrolkeun dina otakna nu ditampung urusanna dunia tampungan otakna naon. Meureun mun nyana rindu ka akhirat moal korupsi. Meureun mun rindu ka Allah mah nyana jara lujur jeung adil. Keke kiai ai kitu teu jujur jeung adil wallahu a'lam. Engge teu nyaho. Ngan cek batur bae engge. Cek batur cenah pamarentah urang korupsi. Saha coba kiai? Lah teu kudu disebutkeun. Sia leuwih nyaho batan aing. Urusan kos kitu mah. Mah cek sia nyaho ge. Ente jauh aing mangan cenah. Tuh. Hiji. Nomor kedua bensina nu asup ka awak urang. Hayang nyaho ka akhirat teu meunang sambarangan ngabensina. Motor di bensinan ku minyak tanah merebet kajian gue kumage. Wow, untung bisa lempang kewe. Tapi seminggu 2 minggu masa na rusak ta motor. Rusak komo di caian. Ye sarua awak urang bensin salah moal wauh jeung Allah. Padahal wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat teh leuwih bagus tibatan ula dunia. Tapi orang tetap dunia jeung dunia. Kunaon? Ngahijina jeung ahli dunia. Satungtung urang ngahiji jeung ahli dunia bae. Kemudian atuh bensina. Tak kudu jelas. Kudu nu jelas. Mobil balap, motor balap teu sambarangan ngabensinan. Beuh, maka bensol. Mobil balap, motor balap emang bensin akurat teu bensol parati kapal kaja dia mah keur diluhurkeun baheula. Ya Allah, nah ieu mah jang perbandingan maksudna kok diri urang teu rindu-rindu sih ka Allah aya naon tah maksudna kitu introspeksi aya naon ieu embung paeh embung mun bisa urang hayang embung paeh bae mun kadeuleu mah teh malakal mah geus sia nyabot aingnya sia. Ulah sembarangan paling mah jawara. Ye, cek malakal maot jawara tinggal jawara dijejek cek we. Bae. Masyaallah. Lain Kangjeng Nabi Musa mah ku gagah-gagahna ditonjok malakal maut. Ditonjok matana deui. Teu bisa deuleu. Bebeja ka Allah Gusti atuh kula moal bisa nyabut nyawa cenah ieu. Kunaon buta. Udah kunaon buta ditonjok ku hamba Gusti ngaran Musa. Gagahnya satah Musa bisa nonjok. Wow, masyaallah di urang ge aya nu bisa nonjok makhluk halus. Kuntilanak we balik ge urang. Hese tah ge. Nah, ieu urang sabada haul merenungkeun hamba Allah nu geus teu hayangeun dunia. Hamba Allah anu geus pepegatan jeung makhluk. Secara zahir mah biasa bae batin. Hamba Allah anu geus nafsuna nafsul kamilah nafsul radiyah. Hamba Allah anu geus bisa ngalawan setan. Ngejauhan tina godaan setan. Ialah kutubul aulia. Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz.
Urang mudah-mudahan kabehan dicatat ku Gusti Allah sebagai muridna sehingga kejaga di akhirat urang ke ditulungan belah dieuna ku guru-guru urang belah ditunakut para aulia Allah khususna Tuhan Abdul Qadir Al-Jailani belah dituna pisan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat sabada libur seminggu sok dipake ziarah kukula ka guru-guru ziarah ka para wali-wali Allah tikrieun emang kitu ti almarhumna keneh sok ziarah sabada haul teh tahun itu ke Baghdad, tahun deui terus ke Irak, ke Iran, terus ke Mesir, tahun berikutnya tahun kemari mah ka Wali Sanga deui. Kemudian tahun ieu mah ka Singapura. Jadi harerane ziarah ka Singapura. Nang di Singapura wali. Teh nu marilu jeung kula ge tanda tanya aing dibawa ka mana cenah ku kiai. Tadi nama di keluarga doang, tadi nama barang ngadenge serentak jadi 250 orang. Lumayan ke Singapura. Orang Singapura ke molotot bae ieu cenah aya makhluk kos kieu cenah. Eta ka Singapura teh atuh pan maraka samping. Di Singapura mah nu make samping, nu make celana panjang teu laku celana panjang, make cangcut kabeh di Singapura. Ajeuna mah nu diajak kukula ieu mah hebat cenah kiai ngajak ziarah ka dieu. Bisa dirutinkeun jakeuna. Tolol sia mah. Neuleunna nu kitu da doang. Emang bloon kabeh. Tapi mau tidak mau jangan keayaan kos gitu atuh. Masya Allah malik teu hayang deui urang ka awewe lantaran ping-ping ti mimiti nu leutik datang ka nu bode aya nu hideung datang ka nu putih jasa nu koneng aya kabeh beuh ieu jamaah nu diajak ku kula molotot kabeh ngeuleun ping-ping itu kena zara ka Singapura mah potongan-potongan sararia mah gitulah teu beres aja nama motoan ping-ping melulu. Ya Allah ya Rabbi Singapura. Woi, eta makan negara kecil anu terpercaya oleh seluruh dunia paranti transit seluruh barang-barang di Singapura. Aya kabeh sadunia di dieu. Negarana leutik sapoe ge ka ubek ku urang. Ternyata pejabat-pejabat Indonesia loba anu baroga imah di ditu. Loba anu boga apartemen, boga hotel, kanyahoan ku kula. Nu ieu nu pak eta, nu ieu nu ibu eta, nu ieu nu bapak eta, nu ieu nya. Duit di Indonesia dibawaan ke Singapura kujana pakai ngabangun di ditu. Masya Allah kayaknya sok suraseri teh oh sia horeng ada ya cek anu marilu teh pan ka imah teh nya aduh sia maka ditu neuleun ping-ping doang sih teu obrol-obrolan naon eta geus kitu. Masya Allah. Ayah saha kiai di Singapura teh ayah Habib Nuh teh urang Hadramaut Yaman anu nyana lahirna di kapal panjang dongengna aya ceritana di buku riwayat hirupna nyana lah nu ngislamkeun di negara Singapura. Masya Allah pohar tahun 1026 eta aya 1226 1000 ki
gitu 26 teh aya Kiai Ismail Al-Khalidi di Singapura. Tah 1226 Hijriah. Ini 1400 berarti 200 atau 300 tahun silam. Ngasup-ngasupkeun torekat. Sahabae anu datang kanyana diasup-asupkeun torekat. Khalidiyah ngaranna Ki Ismail. Urangna orang Indonesia ngan cicing di Singapura. Pengusaha, pejabat, wah kabeh ada subtorekat. Jadi hakeko kan. Itu negara raja subtorekat emang kumaha? Emang kumaha gitu norekat teu ngaji heula atuh hakeko kan itu deh. Lantaran naon? Atuh ngomongna Allah bae pan. Ai pagawean dagang. Allah bae. Ai pagawean dunia teu akur antara sungut jeung pagawean. Diasup-asupkeun torekat ku Ki Ismail teh loba nu sasar jelema termasuk di Indonesia ka Singapura maksudna deuk norekat ka Kiai Ismail jago ngajina. Wah di dinya acak-acakan ieu urusan akidah. Pas di urang aya Salim bin Sumer guru Syekh Nawawi nu ngarang Safinatun Najah. Anu dikuburna di Tanah Abang nu didongkel sababaraha kali dek dipindahkeun ka Bogor teu bisa mentak ayeuna pas di mimbar Masjid Tanah Abang. Kula pernah diajak ziarah ka ditu ku Abah almarhum baheula tah ieu kuburan Salim bin Sumer guruna Syekh Nawawi nu deuk dibongkar dipindahkeun ka Bogor terus teu bisa mentak diamankeun. Salim bin Sumer munajat ka Gusti Allah hayang gabangi jeung Kiai Ismail Al-Khalidi ngadua ka Allah dina isyarah doana ilham kudu didatangan ka negeri Singapura. Sedengkeun saat eta kapan kapal udara can aya kapal laut kapal dagang hararese nyana langsung ka Tanjung Priuk ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi abdi sesuai jeung petunjuk Gusti titah ka Singapura neuk nganasehatan Kiai Raden Ismail Al-Khalidi abdi dititah ku Gusti tapi ieu fasilitas kendaraanna teu aya nyagakeun ka Gusti deuk dikumahakeun ieu abdi geus datang ka Tanjung Priuk. Jol seorang Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Kenalan saha abdi mun cara ngomong urang mangannya nama Arab. An ku aing mun diarabkeun pan sia teu ngarti. Aing teu bisa ongkoh mun deui. Atuh ai Arab sakolahan mah aing ge bisa. Man anta? Ana Habib nu. Wa anta saha? Pagawean budak leutik wakos gitu. Nah, barang kenalan Habib Nuh an Salim bin Sumer. Wah, langsung tek geus papada nyaho sebab papada makrifat. Encan nyaritakeun bahwa Habib Nuh geus maot apa hirup keneh pokona mah kenalan jadi. Cik Habib Nuh kula nyaho ente titah ku Gusti Allah ka Singapura. Berangkat. Berangkat teh naik naon? Naik cai. Naik cai kumaha sakiana teh? Iya, tepak ku Habib Nuh cai di Tanjung Priok. Plak. Teuas. Cai teuas. Eta Habib Salim bin Sumer kikieuan make suku. Ieu teuas mah teuas cek teh. Ayo berangkat. Berangkat. Lempang di luhur laut. Di Tanjung Priuk dekat Singapura. Geus kitu we merem-merem bada 20 menit cak Salim bin Sumer, cak Habib Salim. Beb, atuh urang leumpang ka Singapura. Waduh, atuh ieu mah kira-kira. Teuas mah teuas bae kudu leumpang mah kudu kumaha tuh. Onceng. Eta bahasa onceng tah. Urang leumpang ka ditu. Oh, hayang geus kumaha tuh. Hayang rada cepetan bae. Cekel ku Habib Nuh. Bareng, sat datang ka Singapura. Masya Allah.
Atuh cek Habib Salim da tutu gede teas kos kieu mah atuh cek. Ai dicekel aja datang ka ditu mah. Masyaallah, masyaallah. Kula ge bisa lamun kos kitu teh nek mau haji pendi we. Dibawa ku kula. Ngan nya nama bentar agag. Syarat teh beunang bentar jana bentar agag. Teh kelekep. Ya pae. Aduh, Masya Allah. Salim bin Sumar. Langsung kepanggih jeung Kiai Ismail. Langsung debat. Sapoe debat masih kaharti keneh. 2 poe masih rada kaharti. 3 poe geus teu kaharti. 4 poe, 5 poe teu kaharti ku sasaha debat. Wah, geus apeng-apengan. Datang ka saminggu ka karak taslim. Kiai Ismail langsung mentahampura ka Habib Salim bin Sumer. Tidinya lah teu ngasup-ngasupkeun torekat sembarangan. Nah, begitu Habib Salim neangan Habib Nuh, ternyata Habib Nuh geus mau. Masya Allah, wali mah kadeulina doa. Mau teta kadeuna, nu mantak sing hade beusi ka imah ente aya si Noh. Kos gitulah. Teu saeutik jelema kapanggih jeung Syekh Syarif Hidayatullah jeung Maulana Hasanuddin, Syekh Yusuf. Geus barawat teh kaparanggih deui jeung bangsana mah. Urang pajeun teh sujud datang ka hideung. Hayang kapanggih jeung Syekh Syarif Hidayatullah bal bisa. Paling jeung si Syarif. Jeung si Syarif mah bisa, ngan ulah make Syekh. Iyalah tahun 20 genep tadi, Masya Allah kakarak ke Salim bin Sumer ziarah masih dihandap kene kuburanana Habib Nuh di Singapura teh. Islam mah geus aya ngan pati loba, maksudna deuk dilobakeun Islam teh melalui tarekat ku Syekh Ismail, tapi salah carana ngasupkeun tarekat sembarangan. Akhirna didebat taslimnya na mentah hampura sembarangan kabelah dia. Bahkan geus asup tarekat nu tatarina teu ngaji geus kunyana dipanggilan deui diumumkeun zikir mazikir ulah atas nama tarekat. Disurtil kunyana. Alhamdulillah terus nu paham tarekat mah kitu teu sembarang. Wih, eta bang kumaha lalakon deuk hakikat henteu ngaji cilaka atuh. Ai zikir mahayu bae urang zikir ulah atas nama tarekat. Tinya balik Salim bin Sumer datang deui lah ka Jakarta. Ieu mah carita kehebatan Habib Nuh seperti eta. Hendak Habib balikna mah Habib Salim naik kapal dagang biasa ka dieu. Ngan terus bae meureun sering kapanggih. Nah, iya kuburanana, kuburan teh dianggap ku orang Singapura, ku pemerintahan Singapura, jalan dek dilempengkeun ka dinya set. Eta beko doser asal datang ka dinya foto. Naik kuburanana detra. Asal datang ka dinya dek di doser foto. Kuburan naik deui. Asal di doser dek diratakeun dek dijadikeun jalan. Iya Bo. Doserna potong, iya kuburan naik, datang ka kuari eta naik lain aslina. Nu geus ka ditu kan naik ta urang luhur, tek. Tadina mah rata naik sorangan. Pan urang mah kuburan urang mah ngalelep ka handap. Iya naik ka luhur. Eta naik teh ya gara-garana sababna deuk dilempengkeun, kuburan deuk dibongkar. Dipakai jalan nu mantak ayeuna ke jalan kalau gitu set kali yang itu dipakai dihormati ku pemerintahan Singapura sangat dihormati mantak Islam mulai ti hari teh loba jasa hari arasup Islam woi Habib Nuh jadi lobaan keneh arasup Islam sabada maot Habib Nuh dibanding jeung keur hirup kitu dakwahna wali mah teu kudu keur hirup bae. Geus maot ge dakwah bae wali mah.
mantak wali mah ulah disangka maut di jero kuburan ge nya mah salat bae. Apaan cenah kiai ngeusan? Geus ida mata Ibnu Adam in kota amalungan dikersakeun ku Gusti Allah para aulia Allah mah di jero kuburan teh salat zikir biasa bae sakumaha kabiasaannya keur waktu hirup. Mantak loba nu neropong di jero kuburan loba nu keur zikir bae aya nu keur zikir bae nu keur salat bae. Wali-wali Allah teh kos kararitu teu sembarangan. Nah nu mantak loba nu arasuk Islam di Singapura jeung dihormati makom Habib Nuh. Terus sampai ayeuna lah hanya di kalangan para ulama jeung habaib bae ulama ge ulama thariqah lantaran nyana ngembangkeun harekat alawiyin alawiyah. Mantap kalangan habaib nu nyahona kabelah dieuna ulama-ulama loba nu ngajelaskeun tapi ulama thariqah. Warimar rame na luar biasa nu zarah ka Singapura. Tuh diajak zarah kukula ka ditu ka Singapura naik biasa kaluhur. Loba dongeng-dongeng anu unikna karomah-karomah Habib Nuh diantarana eta jeung Habib Salim bin Sumer nu ngarang kitab Safinatun Najah guru Syekh Nawawi At-Tanara. Masya Allah ngan eta doang sing kuat tentang kaditu kudu make kacamata kuda artina kacamata kuda mah lalu akli kurang aduh deres teu make calana doang mah teu make kutang ieu mah henteu ngabeledeh teh ngabeledeh bae Singapura. Aduh, aya salah seji zaman nu kukula di toilet ka dieu. Enak kayak tuh dulu tuh. Kula mah nanya kitu ge kieu maksudna mun urang taswiridan jam 1 peuting jam 2 manggih kos kitu tak kumaha. Weuy. Cak kira teu kudu jam 1 jam 10 ge eta mah kabur urang. Baheula mah cak kolot urang ke mah loba nu rerewigan sia. Jurig-jurig, kuari di Singapura jurig kabeh. Jurig kabeh. Tah, aya dua anu kukula di toel. Haji Mamin, wih, bener cenah mun taswiridan urang muringkak bulu neuleuh kos kitu. Haji Agus kukula, Haji Agus. Lamun urang hiji jam 2 neuleuh kos kitu tah. Kumaha iya tuh cak sieu. Kula ka haji pending majeng mun jam 1 jam 2 manggil ditangkep ku aing majen. Beda pikiran nya mah. Beda tanu duaan mah kabeh ge muringkak bulu, nya mah lain ditangkep bae cek yen. Beda-beda jelema teh beda-beda. Tolol tapi jelema hiji. Masya Allah karim. Teh loba omong kula kan nu sejen bantu. Besi jadi tontonan bener-bener teu make kutang. Ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah Singapura lain lalagaan Singapura teh kos kitu teh. Ya Allah eta di bandara dek balik. Wah geus komo di kota nu beres jarah ka Habib Nuh kemudian ka Habib Hasan ahli thariqah. Ka Habib Hasan aya Habib Hasan di ditu. Dipertemukeun. Ternyata nyana ba'da subuh biasa tara sare wirida ieu ge sare ieu ge bade diuk gandreup sare Habib Nuh datang ka nyana dalam keadaan sare bade diuk ba'da subuh parbo kula di dieu kan kemis Habib Nuh ngabejaan ka Habib Hasan Bib besok bakal ada tamu dari Indonesia sebanyak 250 orang ngabejaan nu mantek nyana tuh nyieun jamuan sangu samin jeung sajabana urang mah di dieu kan teu boga pikiran kumaha datang ka ditu zarah beres zarah ka nyana wah atuh ba'da magrib dijamu kabeh meme magrib dijamu kabeh meme magrib wah udah lalar ecro kabeh atuh urang Indonesia diberi gratis gitu atuh geus daek-daek wae
Ajunggeunah di pasakadana malah Haji Pendi mah merkat segala. Ulah dibawa ka mana merkat ieu. Ya Allah, ya Rabbi nikmat. Teu deuk balik ulah teu meunang. Malum Jumat eta. Teu meunang dicekelan bae dicekelan mimiti dibawa ka kamar ngobrol khusus, kemudian keluar ngobrol bareng, kemudian sholat maghrib deuk balik teu meunang. Geus jamaah mah meureun bada maghrib aya nu balik sebagian aya nu henteu. Geus kula mah di horeng rotiban. Terus baca sampailah isya, bada isya teu meunang balik dahar deui jeung nyana berjamaah. Beres dahar dikenal-kenalkeun kepong gede nu aya di dinya. Akhirna karak balik. Jadi spontan kaget nyana ge kaget. Kula ge kaget, alhamdulillah. Ngendong di hotel, isuk dah jalan-jalan di Singapura. Waduh, ini jarah jadi campur-campur ini mah jarah. Campur-campur. Campur-campur. Yes. Dihayukeun bae ku kula datang ke mana iman-imannya ge sayangnya. Ternyata nyarek celekan da iman. Aduh jalan-jalan aya sakalian aya jauh Singapura. Kula mah di mobil bae. Begitu kabeh jamaah tarurun, kula malah SPB jaga kabehan kula rek di mobil bae mal turun kula. Supir nanya, mobil di dieu mah teu meunang eureun. Jadi kudu jalan-jalan di Singapura mah atawa kapul. Jadi teu meunang eureun abeh rapih di Singapura mah. Ketat. Teu naon kula rek dibawa kawan aja masalah. Daripada aing cicing di dinya, neulean ping-ping cara si eta. Bongeng mah di mobil kula mah cerita da teh turu diajak jalan-jalan nyahoan kula dikenal-kenalkeun ku gaidna ieu hotel paranti judi internasional lamun judi duitna leutik di dieu lamun judi duitna gede di dieu cek nya teh ka kula ye Pak Haji kalau punya uang mari saya antar cenah sial cek gula ya oke gebeng wadi teu penting mau duit ya wadi ke mau duit loba lah terus atunya teh jangan naon atuh gara-gara gaid atuh terus we ieu hotel sekian puluh tingkat 24 tingkat 24 tingkat sekian aya di dinya ruangan musik cek jana cek kurang menik leup musik dan lain sebagainya sataranjang sadunia dirinya nu sataranjang. Caknya sekarang masih ada waktu kalau kita ke Solo hayu. Wah, ya tolol ya juga. Untungan kula nyaho da kula mah, tempatna nyaho, mentang engke mah kula neuk ngarekrut di dieu kabehan, masih hayang ka nu sataranjang hayu ka ditu kabeh. Ka Singapura terus dituduh-tuduhkeun bari lempang mobilna. Jak kula mah teu turun, ngobrol bae terus. Lempang-lempang nyaritakeun hotel anu reng rusak. Terus dicaritakeun pejabat Indonesia nu boga ieu terus dicaritakeun ku nyana terus etan jahe horengan lain lalagan sekebel nguriling lantaran can Pak waktuna sajam leuwih sajam setengah akhirnya setengah jam asup kapul istirahat di dieu ngobrol beres karak jemput orang di Singapura teu menang parkir jadi gula nyaho ku ari mah hotel nyaho mun deuk ka ditu teh mundek judi kasino hayu ka ditu deuk ka awewe anu sataranjang we lah boro-boro di luhur hotel di jero hotel dihandap ge sataranjang ieu Singapura lain lalagan kadeuleuna mah kos jelema kadeuleuk ku zahirna lamun kurang direnung naon bedana jeung embe ieu mah embe je embel mah sebenarnya termake salah kos ieu waduh masyaallah wah meureun nagara Singapura ge mun rombongan di dieu ka ditu deui nyaho ditarima nyaho teu asana moal ditarima meureun lantaran mereka samping kabeh cek nyana ieu ngurangan pemandangan ieu tah kos kitulah kaayaan ziarah Singapura aya Habib Nuh jeung aya Masjid Sultan patilasan kitu kerajaan baheula itu kemudian aya majelis taklim mah aya pondok pesantren mah aya bekas doang ku hari teu meunang
Jadi kuari ndek ngadirikan pondok pesantren teu bisa. Hanya majelis ta'lim. Tapi alhamdulillah Islam sangat solid sebab di ditu mah saling menghormati antara sesama, teu meunang saling singgung, teu meunang saling kutuk, teu meunang saling menghormati. Nu araseup Islam makin hari terus aya bae, makin ka dieu aya bae terus. Mayoritas Hindu di ditu. Buddha, Hindu, Cina. Tapi terus bae cek habib Hasan aya bae anu araseup Islam, anu seup Islam, asup Islam. Gitulah seputar ziarah Singapura. Kuari geus loba deui nu hayang. Nu kamari milu ge nu kamari milu geus tanyakeun ira deui cenah ka Singapura ge. Maksudnya ziarah dan lain, ziarah resep di pasar doang, masya Allah, rame jasa di pasar. Siapa lah ya dek ziarah, ada ke pasar, macem-macem tadi Singapura. Kula ngabayangkeun sakitu ge can ka Amerika, sakitu can ka Australia, sakitu can ka Inggris, can ka Belanda, ka Eropa. Ieu kakarak di Singapura doang geus koski komo di negara itu. Masya Allah. Entak inget ka salah seorang pejabat nyaritakeun ka kula lamun ka negara Amerika teu zina geus dianggap malaikat. Nyana ngomong kos kitu tah. Namun urang ka Amerika teu zina geus tabasar jeung malaikat. Kunaon? Us loba-lobana perzinahan jeung babari jasa. Babari jasa. Tah kuari urang mulayan deui, urang ngaji deui sakumaha biasa, istiqomahkeun ku urang supaya urang rindu ka akhirat, rindu ka Allah Subhanahu wa taala. Hese nyen rindu. Nyen rindu ka Allah teh gampang, hese setik kalaas deui. Setik kalaas deui. Sedengkeun umur urang teh nyawa buah isuk, buah paget. Mun urang can rindu ka akhirat, can rindu ka Allah, ieu dikhawatirkeun ka di akhirat. Usahakeun ku urang coba supaya rindu, nyongsrong, tasyawuk, urang teh boronto ka akhirat, ka Allah. Walabdi khamsuna wahadul abdi arihad hamba jelema aya nu merdeka aya anu teu merdeka. Merdeka kos urang keur managara geus merdeka, urang merdeka. Tapi urang kuari makin teu merdeka di negara. Kos di Singapura tuh merdeka mau merdeka, teu merdeka loba aturan. Ngarokok teu meunang. Kayak tempat-tempat usus. Namun ngarokok di ruangan, di hotel. Tergantung aturanana, aya anu 3 juta, aya anu 5 juta, aya anu 10 juta. Urang ngarokok 3 juta. Tangkep. Ngarokok di hotel, kanyahoan kayak CCTV. Bisa 5 juta. Aya 10 juta. Masya Allah. Aya ngarokok teu meunang aya ping-ping los. Ya tolol. Ngarokok mah tidak boleh cekan. Polusi. Cangcut embalai. Ini aturan negara kos gitu. Di Indonesia mah pada aturan ngarokok sabodo. Datang ka hidung bibir los ya. Ai kuat mah datang ka ngek-ngekan nya batuk los. Asal sadaekna sia pokona. Mui ngaharamkeun ngarokok geus teu dilingseun. Mui bodoh mesti kitu-kitu bae. Kunaon eta ku resep-resep ngarokok? Geus di Indonesia mah ulah aya aturan-aturan kos kitu geus. Datang ka kuari mui ge capek ngomongnya na. Geus eueuh we aturan haram ngarokok eueuh geus di Indonesia mah. Ih, mantep. Mantap di Indonesia mah. Di Singapura teh bisa, teh digawe teh dahar jana. Di urang mah ngees bae gak masalah. Ngees terus. Harare es bae, dek digawe, dek es bae bebas di urang mah. Woi, sorga paingan urang Amerika, urang Eropa, urang mana-mana nu asup ka Indonesia,
ngarasa sorga sebab aturan di kuku bahagia bebas kayak di Indonesia nginahin jasa memang bener di Singapura loba aturan jasa di Iran teu meunang muka restoran samemeh lohor di Iran memual aya restoran buka memeh lohor moal aya teu meunang tangkepnya lantaran naon cek jana lamun dahar bae moal pinter di Iran memual aya seserian orang Indonesia isuk-isuk nyarap neangan restoran orang Iran seserian woi ditangkep di dieu mah orang Indonesia mah isuk-isuk godok mantas godok buras kupat kasakedeung deui dahar tak bararono jasa orang Indonesia mah Iran teu aya aturan pinter badak kurang Iran mah bisa jieun bom, jet, kapal dan lain sebagainya otakna menang dahar sampai zohor ke dahar-dahar tas zohor mal kuat orang Indonesia cicing di ditu mal kuat atuh ieu ngaji bae ge babahanana aya nu nimbal sagala ngaji mingguan bae ge di imah ngopi di dieu nguduk encan nimbal aju persiapan sate geus mungkus wahara Indonesia nges kajen sanagara tuh ulah dirobah ulah orang bari nih orang nutan Singapura mal kuat nutan Iran mal kuat nges bae nyana urang-urang nges bae urang mah kieu mah ngeunaheun bebas aya nu ngarokok eureun hees doang kayak ngarokok deui mun nyana inget tuh beureun keur hees ge ngarokok Indonesia aku bebas teh masyaallah kari geus eueuh anda naon di Indonesia nginaheun jasa Iran teu meunang dahar memeh zohor teu meunang aya aturan sekolah belajar ke lohor karak dahar masyaallah mentak palinter orang Iran palinter di dunia diakui kepintaran Iran negara Islam paling pintar Iran aya di Mesir mah kotor jasa geus tidak bikin sampah aja sampah di sisi imah di sisi masjid di mana eueuh nu sasapu di Mesir mah eueuh swabodo bae geus swabodo jasa kotor we di Mesir mah negara wali eta negara kerajaan baheula masa disebut Mesir kuno lantaran negara anu paling awal Mesir urang mun nyaritakeun di tafsir Kangjeng Nabi Yusuf Mesir urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa Mesir urang mun nyaritakeun terus eta Mesir barang kurang didatangan ka ditu ya Allah kotor sebab kuari keur acak-acakan situasi politik nah kotor kuari engke bersih deui nya mah kuari keur acak-acakan keur demo atau kumaha meureunan masyarakat teu eueuh sasapu di mana-mana kotor makam kotor Masjid Al-Azhar di sisi-sisi kotor WC kalotor di Mesir kurang dihayalkeun bakal harerebat jasa di Mesir wah kalotor tapi di tengah-tengah kekotoran negara jelemana gelis irung mancung matana ubureulek biwirna geus di Mesir mah pohara warelis kararasep padahal negarana kotor di Singapura negarana bersih penjelemana mah biasa bae jeung urang luar teman udara ratang urang Singapura mah para resek atuh sepira encek biasa bae tapi di Mesir kotor beuh mun deui jelema negara ranteng kararasep haju gerilis urang Mesir mah lain lalaga beda-beda ku Allah di Indonesia bebas dek kumaha dek HSB los dek dagang be los datang ka peuting dagang 24 jam online dagang terus sabodonya ana bae di sisi masjid dek ka masjid dek teu sabodo aya aturan ngarendeng jeung masjid teu ka masjid salah di Indonesia bagus gitu bae geus sabodo bae geus salah hukum urang geus bebas tenang pemajikan batur los di buah bae bebas di negara urang benar-benar sorga
bebas geus nunggu pernah ke Eropa ke Amerika ke mana tetap paling ngeunah Indonesia dirasakeun ku urang mah ngeunah sebebas teh lain dalagan bebas negara itu orang di aya tempat di Singapura mangarokok tempat ngopi biasa aya tapi ditungguan ku batu di sisi maksudnya cakula itu naon baju koneng goreng keur nungguan kotoran urang indit langsung jadi kotoran di Singapura mah kok kotor naon bae ge ditarungguan jadi ku hebat-hebatna aturan negara seperti eta di urang mah pan bau sidane macet cai teu leumbang cai sugan anu ngeruk-ngeruk itu henteu di urang mah kos gitu tah sok kos di Mesir deui di Singapura mah pohara ketat kebersihanana bersih pohara sampah hiji-hiji aja tangkep urang lamun itu nanggar sembarangan tapi di Indonesia mah geus kieu kumaha urang wae ngeunaheun nikmat masyaallah ieu keur carita merdeka urang jadi jelema nu merdeka nagarana merdeka walaupun kuari geus semut-semut teu merdeka bentuk negara tetap loba aturan tapi tetap merdeka jelema nama aya hamba abid mah jelema belian mun awewe amat lamun lalaki abid eta teh berawal tina boyongan perang muslimin mukminin yang kafirin kemudian dimenangkan peperangan tersebut kaum mukminin maka eta alat perangna dibawa termasuk jelema-jelemana nu lalaki dijadikeun abid nu awewe dijadikeun amat bisa gambling ke bisa ditebus lamun teu ditebus terus dijadikeun abid atau amat dijual beli aya abid zina maka abid tersebut setelah bener zinahna wajib dihad sarua bae lain jelema nu merdeka bae ketika jana dihad hadna khamsuna 50 ari jelema merdeka mah kan kamari no kitu ger muson 100 jilidan muson panjang paehan abid 50 rangketan 50 pecutan abid zina had 50 setelah dihad 50 wa yughrabu nisfa sanatin tondong nyana piceun saparo tahun genep bulan jelema merdeka makan satahun abid mah cuman genep bulan wa piqaulin cek dina kaul mah deui cek sakaul mah sanatan satahun bae wa qaulinu fi qaulin qaul sajian mah la yughrabu teu kudu cenah teu kudu ditundung atau teu kudu ditagrib dipiceun diasingkeun teu kudu jadi had mah tetep bae berlaku walaupun ka hamba walaupun ka amat berlaku cuman berlakulah saparo hukum nu ditibakeun ka jelema anu merdeka 100 nya nama 50 nu merdeka dipicin setahun nya nama hanya 6 bulan kumaha netepkeun zinahna wa yathbutu bi bayyinatin wallahu a'lam